Babacaan nu paling hebat samemeh lebaran, samemeh Arfah, macana la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Barisa tama kabeh eta tah timimiti tanggal 1 datang ka poe Arfah eta terus datang ke lebaran. Babacaan nu paling hebat kan babacaan gak ya ketentuan-ketentuan. Urang lebaran Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir. Urang di gitu naon ngaranna di Mekah umroh atau haji, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika dan selanjutnya. Ye urang di bulan haji macana eta tah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in. Sabaraha kiai macana? Ulah loba-loba, 100.000. Tuh siapa diberi 100.000. Waduh, hayang sabaraha tuh.